Mamang yang kenalan ya? Urang pami ya, urang pami. Urang Balkes, neng Balkes. Balkes siapa? Wah, anak si Agus. Tega, galeng ngaranan si Agus. Untung lain ngaranan saanan kuing. Aku naon saanan? Saya bisa ngalen. Halo Nat, di mana kene? Iya boy, ikut OTW. Oke. Suwe jasa ya aing, ngarana doang boga motor, mawa nama terbisa aing. Tecara kerhayang nate aing, kuat udat adat ka kolot aing. Kolot aing dek nyisikan di kuing kuat ditendang ka beasna. Doraka jasa panhirpas gitu eta. Wow. Iya conat. Bae deui. Kamari lokasi jore kok. Masa malak nang menang 2.000 sapoe. Meuli rokok bae aing 20.000. Tekor atuh. Ieu urang coba ye jajal lokasi baru. Bagus teh kira-kira dieu, Bos. Jajal heulan. Kamari mah urang malak lokasi jore ge. Ngaran urang kuasa kurang serem kok. Oh, kalinya. Masa ngaran Okem Harun jeung Koko. Kumaha aman urang ganti? Teu pantes teh kadengen ho. Oh, kumaha urang aman urang ganti? Ngaran sia kuduna saanya. Nu pantes itu jadi Okem. Mamat. Serem tuh. Mamat metal. Terus ngaran aing? Kan sama Agus bae, kan sama anak buah. Agus. Geus Agus bae. Atuh paling nu sieun budak leutik. Wah, saya ngacau masyarakat serius nih kagus ya. Masyarakat setempat. Oi, lah, ku lambat aing mah. Atuh kabeakeun nu seger-seger, urang berang-berang kieu mah. Emang lu tukang sayur, berangkat esuk-esuk. Eta sih di bejaan sih menang kulak baik. Selain mah lempang, boy. Makana atuh ngadat ka kolot sia supaya dibelikeun motor tuh cara aing. Aing bingung boy deng adat ge. Adat teh gedean abah aing jeung aing ge. Atuh aing elah. Eta kitu ngetuk bae ka mana-mana ge cara aing atuh bujangan mah boga motor. Norak. Manehna aing teh boga motor ge bisa mawana daripada sia boga motor teh bisa mawana didorong bae. Angges lah, aing elek. Angges gara bawa motor tah, ayo orang berangkat. Oke. Maha ieu Run. Mat. Kosna kurang haneut ieu lokasi anyar. Beuteung mah pantu bisa diajak sabar. Geus kukurucukan bae yeuh. Sarua beuteung engge kukurubukan bae yeuh. Lain sia doang. Daguan bae tuh sabar sakadeung deui. Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah itu bersama orang-orang yang sabar. Pan sia mah malah ceramah. Pan urang mah keur malak. Tad. Enggak sudah loba omong, setuturkan be. Anu jadi bos, aing pasti ya. Enggak setuturkan be, ya Mamat. Oke, bos Mamat, orang menuturkan. Wah, mat. Ayo mangsa tuh. Cak aing ya sabar, jadi jelema mah. Aida sana rejeki orang mah, mau ke mana. Nora jauh sorangan. Oh bener, Run. Aduh, aing dekar kohelan. Tidak ada serem malakna. Ayo, boleh. Aing minta tuh. Kesempatan deui. Pelit atuh sia. Cewak lah, geus. Aku mandek serem narun, ngorokna sorangan ka Cijoin. Ke bae omong. Tunggu sedekat tuh. Run, udah ngatur, Run. Sedekat tuh, Iya.
Naon? Ranrun-ranrun bae ngomong na. Atunya na mau siun, Mamat. Wila poho, wila. Mamat gitu. Oh, Mamat. Hoi, urun sia. Aya naon, bos? Aya naon, aya naon. Mau dompet teh sia? Mawa, bos. Keluarkeun tah dompet sia. Dek naon emang, bos? Ulah loba omong sia, keluarkeun. Galai ku aing sia. Ayo segera keluarkan ya, dompetnya, ayo kita sabar ya. Lambat. Lumpanya apa lembar mah? Hiu duitan, papak doang. Wai Gus, dia kan ku sorangan. Tuh mat, orang ngecek doang, gak bisa ngaya bom, naon, kayak gitu, pan bahaya. Coba tuh isi nak. Ayo wapak doang. Buset. Dompet bos yang ku duit atuh ulah ku wapak. Emang wapak bisa nyebohkeun? Wow. Ilmu ditu dari dompet, ilmu ditu dari otak. Bagus. Pan eta mah aya ditu dari dompet mah repotkeun ka sia. Ih kudu ditunda. Ngising kudu ditunda. Coba meleungit. Ayo. Ih, bos yang ku duit atuh. Bikin tah. Yo dompet sia. Engke-engke deui lamun mau dompet, isian ku duit, ulah ku wapak. Jadi nu kami ngeunaheun, sia ngeunaheun kami ngeunaheun. Hayang sia teh. Ngarepotkeun. Galak sia Gus. Tegah galeng ngaranan sia Agus. Untung lain ngaranan saanan ku engke. Ngeunaheun saanan. Saya bisa ngaled. Tata-tata. Barang bagus tuh. Oh. Ayo orang langsung eksekusi. Eh. Jadi di aing kirim-kirim. Aing jadi di sia. Kirim-kirim kai. Ih, aing teh bisa ngirim na. Ih, aing teh bi geus tukar HP na bae lah. Geus tukar. Aing ke bro jelema ya. Ayo gerak lu tuh lambat sih. Ah, eh, maksudnya bisa mau motor. Ih, poho. Ya, aing yo. Awas. Dah. Nggak gerak. Ih, lambat. Pak, abu dah kan tadi. Kokoh di kokoh doi Agus. Aing nyebut Agus. Sange sia, salah dengeng. Kunaon sia? Atuh kesel bae mah jaman kiwari tuh, ilmu ditunda di dompet. Wapak dange. Ah, sarwa bae ilmu jeung wapak ge sarwa bae. Tah. Sia teh nyeuleu emang. Sekarang bener gue teh jam-jam. Mantap ya. Yuk, tembakan. Gas yo. Atuh gas. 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 Turun atuh. Urang kenalan. Aing gede-gede jasa yo. Mun nyelas ya heula mah burangan sia. Kumis doang lobek awe sieun geura. Bung ing bung geureun. Lambat. Siapa tu lah? Siapa lah? Siapa? Siapa? Karena kena lulu gigi. Gerak. Tapi akan siapa? Lambat mah. Gerak. Aing pada aing aing mata siapa? Aing mata siapa? Siapa nyolot? Aja ni mau urut siapa? Aing aing siapa? Siapa nyolot itu lah? Atuh siapa lah? Siapa lah? Itu lah. Ih, sorry ke aing atuh. Kan aing mau motor. Ih, panu pertama nyeuleun ge aing. Nyeuleun doang. Aduh, geus si sereni ka aing. Aing yakin aing ka aing. Ka aing. Kenalan mah. Hayu. Mamang hayang kenalan ya. Mau disebut mah mamang urang atuh. Ajeunah, urang Pami ya, urang Pami. Oh, Pami. Urang Balkes, Neng Balkes. Balkes. Balkes siapa? Oh, orang Mumuy mah.
Aduh, Nat, suara anak empuk jasa, ngerah bener. Ayo, momoy, kenaan didinya. Kenangguan babaturan ya. Ayo, udah boy, mana? Oh, sekarang amat, kos bakso bening. Sia, eta mempenan aing. Aing nu nyeuleuti heula na ge. Ila woi, para wangi moal. Kasih ada boga motor ge yeuh. Aing ngapirkeun doang, Pak. Yah, bus lempang. Sia sih lambat lah. Hei, naon sia? Mempenan aing eta mah. Nyao. Oh, mempenan sia, boy. Heeh, deuk naon emang sia. Oh, tuh cocok, didukung ku aing. Cocok aing ge. Bagus. Heeh. Kecuali nu iya. Umum. Ah, eta cocok aing mun siang ngadukung ka aing. Oke, nunggu mah geus bae. Ayeuna mah urang berdamai bae, boy. Oke. Itu mah sih salaman. Eh, udah sampai rusuh deui yo. Berdamai. Salo tuh, Gus. Ayo, Gus. Ayo urang atuh urang nyeung kalem. Panggil udang ayo kana hajat. Boy, motor saya ketinggalan. Yo.